A few moments later. Punten RT. Mohon mangga. Ah, RT kunaon? Eh, pan kecukak beling teh. Damang. Tuh. Cing. Aduh, meni budawang gitu. Iya. Nah, kumaha awalna ieu teh? Dampalan nuju ngalakarari. Oh, nuju ngalakarari heuh. Cing yang ngadamang we teh nya. Amin ya Allah. Tah abi pun bojo piwarang ngalanangka, ai nangkana teh cenah kudu nu kolot bari jeung teu apal di mana eta. Mana cenah aya nangkana nya? Tah abi oge kira nguninga ieu teh. Aya di dieu. Ai di dieu mah da aya oge, lain nangka nu nangkarak ge meureun di makam. Apa ngiten eta tah perintah nya? Heeh. Ya, eteh cing ngadamang. Ya, amin ya Allah ya. Mangga. Amin, mangga. Sadayana. Assalamualaikum. Salam. Kamana, Mang? Eh, rek ngalas dulu, Jang. Teh sekalian rek ngala nangka gitu, nangka teh teuing di belah mana tangkana? Teu nyaho. Sarua urang teh apal di mana? Mana keur naon di dieu? Simeut seperti eueuhan. Oh, banyak simeut nanya. Eueuh aya. Oh, simeut. Heeh. Lah, oh simeut mah angkot sia teh loba. Naon itu mah kudu ku angkot itu. Angkot teangan mah. Di ditu loba. Atau ku Elsa. Teu eueuh apan leuweung eta meureun? Hah? Leuweung. Pan di dinya teh aya dengan terminal. Heeh, tah eta. Naon pasirnya? Dinya tah dilebakeun ieu teh aya terminal. Heeh. Heeh, naon ngaranna dinya teh? Terminal sok aya pancuran ning. Naon susukan tuh. Ah, pergi pemodolan. Ayo Jang, ayo ngeunang ka heula sakedeung nya. Mau ngajak ya? Ah, ayo teh kieu mah. Mau kita tong sieun. Ah, sieun naon? Sieun. Sieun naon? Sieun, ih aing sieun. Ah, najis. Coba jeung sieunan ka aing. Bae rek setan mana jin mana oge dibere surutuk ku dewekna. Aing sieun. Anjing kalieur kieu sirah teh bagong aduh. Lalinu ieu teh. Lieur pokoknya. Goblok ya. Dasar budak edan tangkurak sia. Naon Mang labuh? Lain labuh kehet. Jalan atuh kunaon teh atuh lieur sirah teh. Nah tono sia teh ka aing. Hudang Mang. Celana aing baju aing legedu rek kumaha sia teh. Padudan aing leungit sia ka mana yo? Padudan aing ngacleng. Padudan aing. Teangan tangkurak sia. Padudan aing leungit. Allah. Kemana nya? Naon teh Mang adatan Mang? Aing dengan padudan itu jelema tangkurak sia eta budak sia eta teh. Kumaha kitu Mang? Mabok aing nu blok potong teh itu. Wah, kuat kieu nih. Tolol budakna. Aing keur mah pusing neangan nangka, ayeuna dibadug ku nu jelema mabok. Can mangi keneh nangka teh? Oh, can mangi padudan aing leungit. Padudan eta teh. Alus teh padudanna? Padudan alus heug ti karungkun aing geus diteh. Wah, piceunna atuh kumaha lah. Eta meureun tah. Mana padudan teh? Ieu. Mana? Ieu lin. Oh, eta oh. Ning alus padudan teh ning. Alus ieu teh. Padudan teh ditawar 3 juta ku aing teh dibikeun. Kusaha ieu? Kudu gelo. Teu balik aing ah. Nu gelo, oh, hayang nu kieu. Hayang meuli atuh. Meuli atuh. Balik dibere. Oh, meuli lah da loba ieu mah. Nah, hampura tadi teh Mang. Hampura hampura sia tangkurak sia tingali cokot aing. Hampura teh sengaja Mang aduh lieur baju aing kotor. Leungeun aing di hampura kumaha dikadek aing sia. Hampura Mang jangan. Hampura. Anak sia. Hampura. Sieun aduh aing lah sieun aduh. Sia aing. Few moments later. Perjuangan aing neangan nangka keur pamajikan eueuh. Ulah tolol. Geus ka ditu ka dieu aing neangan nangka. Astagfirullahaladzim. Aduh. Mana cenah aya nu mitoha. Di belah mana? Dede kawung. Kadu. Aya nangka buruk gitu. Oh, nangka teh aya buruk. Mana ya? Oh, iya nih. Aya. Wah. Aya lumayan ya. Yang gedenya kolot. Kadek aing. Sugane pamajikan aing. Teu loba omong, untungna teh teu naek. Berat dinangkat teh. Asak. Asak gitu teh. Asak. Asak nangkat teh. Bingung ya mawana. Kumaha mawana gah. Mawana teh kuduna teh ari dipanggul ku aing berat. Nah kudu kumaha ieu? Alah. Nangka. Maneh teh geus kolot. Ya, kiraku teh nyaho jalan balik. Ayeuna mah maneh balik sorangan. Kiraku teh nyaho nya jalan balik. Heh. Nah, balik. Menang nangka teh. Hasil. Moal ngadat wae meureun pamajikan aing. Balik aing lengoh ieu. Di gue ti heula ka ditu. Di ku aing tungguan di imah. Ya. Hasil nangka teh lah. Indungna. Aduh nih. Capek aing ayo. Cing pangdangankeun udud gitu. Menang nangka teh ya, hasil. Tentu capek na we aing. Kurilingan yang nangka teh. Mana? Mana? Ayo pas siap geus balik. Enggeus bieu karek jual. Nah, mana atuh nangkana geuning heueuh. Kapan nangkana teh bieu teh meunang gede kolot bieu teh. Gede nya kolot bieu teh. Udah dek diangkat berat dititah eta we. Heeh, pan rek disisik atuh mana pan rek disayur. Ah can balik nepi ka kiwari eta nangka teh. Nah ku bodo-bodo teuing ari bapa sia apan eueuh deungeunna itu budak teh geus lalapareun. Ah, nu bodona mah nangkana we. Kolot-kolot teh nyaho jalan balik. Aing balik ya. Geus. Lah. Ayo atuh lila. Oh. Sakitu wae video nu ayeuna mah, ke aya tuluyana. Tong poho subscribe jeung komen jeung like bere masukan anu alus nu kumaha ditarima jeung deui bisi aya jelema nu hayang ngiluan ka urang kana channel Mi Samyang. Sok datang request kirim email atau wa kirim inbox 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 aya halamanna mawa hayam bodas syaratna mawa beas liter nog sakilo hasil sakilo cengek jeung sajabana we lah nu lain bawa ka dieu ayo asup dadah. Han jajan pan jajan we.